Nahaku pedah dicandak tina beuteung eta teh ngawajibkeun adus atawa henteu. Pedah bijilna teh henteu tina nu biasa. Kan biasana mah ti mana bijil orok teh tina palawangan payun istri nya. Aya nu pernah tina palawangan pengker sugan bisi gitu. Tah. Biasana kan tina palawangan payun istri kaluar budak teh. Ta ayeuna kumaha lamun dikiret? Disesar dikiret. Ai dikiret naon? Oh. Tina beuteung we atuh nya bisi lepat. Tah naha ngawajibkeun kana adus atawa henteu? Tah walaranana saur kaul anu muktamad eta teh wajib adus. Jadi tetepnya sanajan mungkin dina praktek nama orang moal tega. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Puji sinareng syukur kagungan Allah subhanahu wa ta'ala, rahmat sinareng salam mugia sapapawasna dilipat curahkeun kajungjunan alam nyatana habibana wa nabiyana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tehilap ka kulawargina para sahabatna tabi'in atba'ut tabi'in, bahkan dugi ka umatna dugi ka yaumil jaza. Mudah-mudahan nyingkeun syafaat anjeunna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Dipayun saja mahaturkeun nuhun ka pengatur waktu pangjajah acara anu parantos masihan waktos kangge ngalajengkeun hancadersan anu dicandak tina fan fikih kitab Fathul Qorib atanapi Hasyah Al-Bajuri. Hadirin rahimakumullah, tipayun teh masih kene nyarioskeun dina masalah adus, bahwa saur tipayun adus teh parduna aya sabaraha. Fardu adus teh aya dua. Fardu adus teh aya dua. Nu kahiji niat, nu kadua ngawalatraan sakabeh badan kucai. Nu kahiji naon? Niat. Nu kadua ngawalatraan sakabeh badan kucai. Tah sabada eta manu farduna anu kedahna niat, kedah aya ngawalatraan sakabeh badan kucai oge kedah aya. Sehingga lamun teu mah teu aya salah sahijina tina anu dua, maka adusna teu jadi. Dipayun oge terus dicarioskeun perkara nu ngawajibkeun kana adus teh aya sabaraha? Tos salajengna sabada nyarioskeun kana parduna adus. Kamari teh aya pertarosan di kersana Mang Dadang, tapi aya
ayeuna teu aya. Aya geun nya. Pangdugikeun we. Tina sapalih nu ngawajibkeun kana adus teh kamari teh aya nu disebatkeun ngajuru atawa ngalahirkeun. Ngalahirkeun teh saur kamari ngawajibkeun kana adus. Tak kamari teh aya pertarosan. Kumaha lamun ngalahirkeunana di sesar. Ari di sesar teh dibelek nya beuteungna. Tuluy di ala dicandak bayina tina beuteung di dieu di naon dicokel atunya dicandak we nah aku pedah dicandak tina beuteung eta teh ngawajibkeun adus atawa henteu pedah bijilna teh henteu tina nu biasa. Kan biasana mati mana bijil orok teh tina palawangan payun istri nya. Aya nu pernah tina palawangan pangker sugan bisi gitu. Tah. Biasana kan tina palawangan payun istri kaluar budak teh. Ta ayeuna kumaha lamun dikiret di sesar dikiret. Ai dikiret naon? Oh, tina beuteung we atunya bisi lepat. Tak naha ngawajibkeun kana adus atawa henteu. Tah walaranana saur kaul anu muktamad eta teh wajib adus. Jadi tetepnya sanajan mungkin dina praktek nama urang moal teganya dikiretnya atawa di naon dibelah beuteungna keur naon dikaput keur baraseuh keneh beureun kulitna ge nya tuluy diadusan rek tega moal kira-kira tah secara hukum saur kawal muktamad eta teh wajib adus ngan aya kawal kadua wios teu kucai ge digentosan ku tayamum. Ngan kira-kira mun tayamum urang masih keneh tega moal. Boro-boro tas ngalahirkeun nya gering-gering sirah ge di rumah sakit nih. Waktu salat sok sarolat tara. Mosok-mosok geureunya netara-tara boro-boro nya keur naon dikiret di sesar kakara diinfus di rumah sakit ge hese kena kahalangan naon kahalangan jarum infus keur mah teu purun salat ge nya darah rieut nah san eta sanajan dina praktek realitana urang teh moal tega tapi secara hukum mah angger wajib atuh lamun teh mah terjadi ka urang hek urang teh embungnya maka tekadkeun doraka sanes berarti nolak ingkar kana hukum tapi ngebluk kurenya pang-pangna mah sieun we nya urang mah hawana teh bisi kumaha teh gitu adus ieu tas dibelah kumaha nya bisi kumaha jeung deui ceuk dokter ge jangan terkena air selama minimal 7 hari gering hareeng geuning sok aya dina catatan eta lain stiker atau catatan di rumah sakit dilarang mandi 3 hari sok aya di nu kitu nya komo ieu tos dibelah beuteungna sanajan secara hukumah wajibnya salajengna wasunanuhu da urang masih kena arosok adus wasunanuhu kamari mah nu parduna nu wajibna niat jeung ngawalatraan sakabeh badan kucai ayeuna nu sunatna berarti nyarioskeun pasunatan adus kamari pardu adus 2 ayeuna pasunatan adus aya 5 seueur keneh pasunatan anaknya langsung wae atuh nu 5 teh naon wae hiji at-tasmiyah maca bismillah
lamun di luar WC keneh dizohirkeun bismillahna bismillahirrohmanirrohim. Ngan lamun geus di jero WC dina hate dikeretegkeun berarti ari ngretek teh naon ngobrol ngan dina hate teu aya sora teu aya aksara teu aya aksara ini. Benernya lamun diperagakeun mah bismillah teh ada hararese atau nyontoanan ada henteu ka kuping nah hate we maca bismillah. Urang mun adus osok maos bismillah alhamdulillah. Tuluy kumaha nomor kaduana disunatkeun deui wal wudu sunat wudu heula memeh adus teh sanajan engke ku adusna teh kan ari adus teh ngilangkeun hadas naon ngilangkeun hadas agung hadas gede bahasana ge. Jalma adus rek salat teu wudu heula sah eta teh sabab hadasna tos leungit. Sanajan keur urang mah ari rek salat teu wudu mah anger nya teu asa naon teu asa ngeusuci tina hadas kan ari wudu mah ngaleungitkeun hadas naon hadas alif. Ari adus ngaleungitkeun hadas ageung. Maka ku ayana adus hadas ageung dileungitkeun hadas nu alit ge ngiring leungit asal keur adusna ulah ngagosok-gosok eta we naon nu mantak batal kitu. Naon palawangan hareup tukang digosok-gosok keur adusna teh eta we terus digosok-gosokna teh ari kitu mah jadi batalnya. Tah ieu mah lamun secara umum di banjur ku ayana adus teh hegrek salat maka masing teu wudu ge salatna sah. Ngan ari geus biasa sok wudu heula mah nya wudu kitu nya ulah dileungitkeun. Tak ieu memeh adus aya kasunatan wudu heula. Osok urang wudu heula memeh adus. Osok sakepeung. Wal wudu'u kamilan qoblahu wudu anu sampurna teh kumaha jiga wudu biasa we mimiti niat ngumbah beungeut ngumbah leungeun ngusap sirah ngumbah suku ditambah kasunatan ngusap ceuli. Tuluy aya deui anu diikhtilafkeun ngusap punduk arek masoknya hitung-hitung naon ngabersihan punduk nya mangga eta oge nya. Kumaha niatna wayanwi bihi al muktasilu sunnatal gusli intajarodat jinabatuhu anil hadatsil asgor wa illa nawa bihil asgor wa imrodul yadi. Tah niatna teh niat sunat adus da ari niat mah dina hate teh nya ari niat teh naon tujuan urang bahwa ku wudu urang teh niat rek naon rek adus ya niat wudu tapi rek adus tak kitu nya lain niat ngilangkeun hadas alif. Eta mah salaresna mah anu hese mah ngretegkeunana ieu kudu kumaha bahasana nya da ari ngaran-ngaran ngreteg mah ngangge naon ngangge bahasa tapi ari tujuan mah teu kudu naon teu kudu dikeretegkeun. Urang gaduh tujuan wudu eta rek adus gitu pasunatan adus asalkan gaduh tujuan pasti ku urang kudu rek adus ge urang teh gaduh naon gaduh tujuan ya gaduh niat ngan pedah lamun diobrolkeun hese ngobrolna teu naon ya sanajan teu bisa diobrolkeun ge maksud teu bisa diobrolkeun teh bakal jadi pabeulit ngobrolna bisa diobrolkeun ngan butuh waktu anu lila ya. Niatannya wa imrodul yadi ala ma wasalat ilaihi minal jasadi wa yu'abbaru an hadal imrori bidalki. Nomor katilu dina adus teh sunat ngaliwatkeun leungeun. Naon maksudna ngaliwatkeun leungeun teh ka mana diliwatkeunana? Diliwatkeun kana jasad tujuanana mah pikeun ngagosok-gosok. Kieu atunya. Mun di shower atawa di urang mah eueuh showernya siukan. Tah sunat.
liwatkeun leungeun teh ka dieu nya. Anu ka tepi we nya. Bisi naon? Bisi aya nu ngahalangan. Mun aya nu ngahalangan mah kikieuanana jadi kumaha? Jadi wajib sabab keur ngaleungitkeun hahalangna. Tah, ieu ngagosok-gosok teh hukumna sunat. Osok orangnya digosok-gosoknya. Bahkan orang masuk sakalian bari ngaruru nya ku batu. Tah, sunat eta teh. Wal muwalatu nomor kaopatna nyaeta tuluy-tuluy. Wasabaqo maknaha fil wudu'i. Tuluy-tuluy teh kumaha maksadna? Kan ari dina wudu mah tuluy-tuluy teh ayeuna ngumbah beungeut. Tuluy ngumbah leungeun. Sabsirah ngumbah suku urang mah sok tuluy-tuluy nya. Tapi kan bisa wudu teh dicicil. Dicicil teh kumaha? Mun teh dieu rek kajangala teh di dieu ngumbah beungeut tungkul. Gidig itu di WC Pak Udin ngumbah leungeun. Gidig ka ditu di sumur Balang Bimarna ngusap sirah. Gidig di Lebak Cikamuning ngumbah suku. Takan kitu ge tiasanya asalkeun ieu ulah waka kaburu naon? Buru garing. Tah. Sunatna dina adus ge sunatna teh tuluy-tuluy. Maksud tuluy-tuluy teh kan adus ge sah sapotong-sapotongnya. Sapotong-sapotong gambaran naon gambaran mun baheula mah nyenong di masjid ari boga adusaneun kan ulah cicing di masjid teh nya haram. Adus we heula sapotong diniatan. Tah ieu teh sunat nama tuluy-tuluy. Maksud tuluy-tuluy teh nya harita keneh tuluy-tuluy ngumbahna teh dugi ka sampurna ulah nepikakeun pundah pindah tempat. Ayeuna adus suku wungkul engke nepi kana bujal pindah deui, nepi kana beuheung pindah deui, nepi kana sirah nya. Dina padat tiasa naonna? Tiasa dicicil. Dengan ari make baju meureun kaburu kumaha kaburu garing. Tapi dina adus mah aya nu ngamenangkeun sanajan geus kaburu garing. Ngan anger pas dina waktu nu terakhir sae disampurnakeun deui. Ta sunat nama tuluy-tuluy langsung harita teh di banjur. Bari kulantaran ari adus teh kedah ngangecayna anu kumaha anu suci urang lamun keur adus ulah disarwakeun jiga mandi lamun nu sok ngangge sabun. Mandi sabun angke luhur nama tiris keneh gigirna we heula disabun heula nya geus muyut tuh ayeuna ti luhur disakalikeun. Ta eta teh dimungkinkeun bisi nya sanajan pada akhirna mah anger baraseuh nya seep ka handap ngan bisi kumbahan teh aya sabun anu masih keneh nyangsang sahingga caina pacampur jeung sabun sanajan aya nu nyebatkeun bahwa sabun teh teu ngahalangan kana mutlakna cai. Tapi secara umum bahwa cai anu kacampuran sabun ngaranna ge pindah jadi naon? Jadi cai sabun kulantaran geus beda ngaran atuh cai eta geus teu mutlak deui. Kan lamun cai tina keran mah di wadahan ieu naon? Cai keran pindahkeun kana teko jadi cai teko. Oh berarti eta mah kabawa ngaran mutlak. Ngan ari cai sabun, cai make sabun. Ieu cai naon? Cai sabun pindahkeun kana ember, cai naon? Cai sabun. Oh berarti cai sabun ya kana emberkeun ge anger cai sabun mah. Cai sabun dina ember. Tadi cai sabun dina panyiuk. Lamun dina panyiuk teh mah tah walatrakeun we heula nyamun adus teh gur walatra tah geus walatra kabeh geus digosok-gosok kakara urang ngangge sabun. Berarti ibak mah sabada adus. Sanajan ari ibak teh bahasa Arabna teh adusnya ngan urang mah beda kan. Aya mandi urang mah aya adus padahal
sami praktek nama ari mandi mah bahasa Indonesia, ibak bahasa Sunda, ari adus ge bahasa naon? Bahasa Sunda. Ngan adus mah di urang mah adus mah sok dibedakeun nya. Tas adus berarti dina pikiran orang teh langsung lamun lain tas head berarti tas jima itu pentingna. Tah ari adus mah kitu nya. Oh lamun dibahasakeun nya tas naon tas adus pasti langsung mikir moal nyebut tas di sawah moal lamun dibahasakeun tas adus mah di urang ieu mah nya. Ngan dina buktina mah adus jeung mandi ge sami-sami kene. Cenah di urang mah dibedakeun supaya naon? Supaya gampang sae eta oge nya teu aya larangan. Salajengna nomor kalima watak dimulyumna min siqoihi alal yusro. Nomor kalima adus teh sunat ngatuhu. Sunat nukatuhu heula ceuk urang mah ribetnya ceuk urang ieu mah ya aya nageranya amun adus leheung-leheung lamun ku shower nya terang shower tah nu ti luhur ning aya mancur nya meureun bisa dikieukeun nukatuhu heula barat nepi ka handap tuluy nu kenca cik ari ku panyiu kadang mah urang nyekel panyiu ku mana ku katuhu dibanyurkeun ka nu mana kanu kencanya padahal sunat nama nu mana heula nu katuhu heula berarti orang nyekelna kudu nu mana atuh nu kenca jadi butut nyekel panyiukna atuh aya namanya ari nu kenca lamun kieu babarin teu nyiuk nu katuhu banjurkeun ka nu katuhu babari ngan teu biasanya aya tawa nu biasa nyiuk ku katuhu diawurkeun ka nu katuhu aya nu biasa gitu. Aya dengan biasakeun nya aya nu biasa. Nah, cewek nya praktekeun pas ibak kira-kira lamun urang ibak nyiuk ieu nyiuk nu katuhu cik dibanyurkeun kana kana mana? Sok kana katuhu kieu berarti klek. Geun nya. Cewek praktekeun ku masing-masing lamun ibak nyiuk nu katuhu cik dibanyurkeun rek nu beulah mana ieu? Tang kewenya jawabanna eta mah keun we teu ngajawab ayeuna ge. Tah sunatna mah nu katuhu heula ngaheulakeun anu katuhu alal yusra manderikeun anu kenca. Berarti nu katuhu heula tuluy anu kenca. Wa baqiya min sunanil gusli umurun madhkuratun fil mabsutoti. Anu dicarioskeun di dieu mah dina kitab ieu pasunatan wudu teh ngan 5 anu padahal saleresna wa baqiya masih keneh aya pasunatan wudu teh ngan dicarioskeunana dina kitab anu panjang babaranana di dieu mah fil mabsutoti ari mabsutot teh kitab anu leuwih kandel daripada ieu masih keneh aya pasunatan teh naon diantarana dipasihan bocoran di dieu minha at-taslisu diantawisna teh sunat nilu kalikeun teh sabada naon sabada walatra henteu kieu nya dina adus mah nilu kalikeun teh sirah 1 2 3 tuluy leungeun 1 2 3 maksudna pertama sing walatra heula sakali banyur deui 2 kali banyur deui 3 kali tah kasunatanana sapertoskeun kitu. Di mana cenah nu sae ti luhur heula atawa ti handap heula? Ti luhur heula atawa ti handap heula? Lamun ningali kana medis nya sae ti handap heula mapai ka luhur. Pertama banyur heula sampean nya. Naik ning aya di ka luhur ngaheap kana tuur, banyur dugi kana tuur. Ngaheap ka dieu ning sok beuki panas karasa mun keribak teh. Banyur nepi kana beuteung ngaheap ka dieu, banyur nepi kana dada ngaheap ngumpul di dieu yang panas. Tah nembe di banyur. Tah saur kesehatan mah sapertoskeun kitu hasil penelitian kesehatan
eta teh cenah nya mudah-mudahan we nya ek berang rek penting sami wae nya cenah eta teh mencegah penyakit naon anu sok hese hudang tadi pegel kieu teh sisireumeun tar mati. Tapi dina kitab mah ngumbahna teh tiluhur heula ya, tiluhur heula ya. Tah di dieu harita kantos jadi perdebatan antawis anu hiji ahli nate ahli kitab sok ngagugulung nate kitab Fathul Muin nya pikih anu hiji deui ahli praktek pengobatan naon namina teh ayat medis tibun nabawi namina teh nya tah dugi kakeun harita di debat dugi ka ayeuna eta teh can beres nya masalah eta teh soalna tibun nabawi pengobatan ala Rasul ieu anu tiluhur heula kitab Fathul Muin pasti tiluhurna teh di mana? Tina hadis, tina Quran bahkan mungkin ti Kangjeng Rasul sami tah mantak dugi ka ayeuna eta teh teu acan beres. Intina duanana oge aya positifna, aya saena. Kumaha we lah enakeunana bade tiluhur heula. Mangga bade ti handap heula, mangga. Jadi ti handap heula teh gambaran anu enteng nama kieu kan aya kolamnya atawa di urang mah di balong we nya teh naon kan lamun nicak ka balong nih mimiti sakieu beuki luhur kan celep we teh eta teh si panas teh kadorong ti handap teh ka luhur sehingga pendapat eta lamun ti luhur heula panas nu rek kaluar teh katahan tah kitu efekna teh cenah nya ari cenah mah da beja ari beja mah bisa bener bisa henteu teu kudu dipercaya eta mah kewe tanyakeun ka dokter nya mun ka puskesmas eta taslis nya sapalih pasunatanana teh nilu kalikeun anu kadua bocoran tina kitab nu ageung teh wa tahlilus sya'ri nyela-nyela nyuai-nyuai kana bubuluan utamana bulu anu karandel berarti dimimiti rambutnya rambut kan dia kandelnya digosok-gosok ieu lah jika keur diangir nya disuai-suai mun lalaki kumis digosok janggot bulu dada mun ayaan bulu kelek nya bulu bitis nya tuluy nu tengah eta oge sami nya komo lamun kandel da biasana bulu naon namina teh atuh bulu kempung kana geus karolot ieu nya tah kan ari bulu kempung mah biasana teh henteu lurus jiga rambutnya tapi sok pabuis ninggal itu ka dieu nya lamun di sisiran teh lamun panjang hek di sisiran sok kumaha sok jempetnya sisir teh maneg lamun panjang teh tah eta gosok-gosok paminuju adus teh termasuk bulu bujur nya bulu bujur ge terkadang sok aya nu buluan kan eta teh lamun teu dialaan mah mun teu dikrok mah mun teu dicabutan mah eta oge sami kudu di sela-sela atawa digosok-gosok di dieu mah maksud di sela-sela teh pedah bisi panjang rambut panjang kan di sela-sela digosok-gosok teh lamun nu pendek ieu babari nya tapi nu panjang makan hese sela-sela lamun janggot nu panjang berarti di kieu-kieu tah mun kumis panjang berarti di kieu-kieu nya kumis masuk heuras kan nya tah bisi naon bisi cai teh henteu naon henteu dugi kalebet mantak aya kasunatan wa tahlilus sya'ri nyela-nyela kana bubuluan ari sa'run mah rambutnya asalna mah ngan maksudna mah bulu da bulu teh da rambut teh masukna naon masuk bulu pedah we di luhur ngaranna naon rambut dalam luhureun bibir mah kumis dina gadok janggot dina kelek bulu kelek jeung satuluyna nya tah jadi beda tempat beda ngaran
tos ta ieu dina pasunatan adus atos beres pasunatan adus mah cekap manawi aya kang GPR da ari teu ditaroskeun mah geus sakieu-kieuna kitu pengetahuan teh lamun aya pertarosan mah aya pertarosan di dieu teu aya abdi can katos mendak berarti aya PR ieu naon mukaan deui kitab anu baheula ngaosna nunutan tak kitu atawa hilap deui cekap pangaosan mah ieu nya pasunatan wudu simpulkeun heula atuh bari nyiapkeun pertarosan bahwa pasunatan wudu teh aya 5 hiji maca bismillah nu kadua wudu dina samemeh adus nomor katilu ngagosok-gosok ku panangan diliwatkeun nomor kaopat tuluy-tuluy tengah ngejeda nomor kalima ngaheulakeun anu katuhu ditambih pasunatan tina kitab anu ageng diantawisna nilu kalian ngumbahan adus sareng nyela bubuluan atau rambut atau saya pertarosan teu aya sarita aya mah atuh iraha we taroskeunana atuh salajengna daya mantoskeun tos pasal kantun pasal wal iktisalatul masnunatu nyarioskeun anu sunat adus teh iraha wae di dieu dugikakeun nu disunatkeun adus teh sab'ata teh 7 asyaro teh 10 jeung 7 berarti 17 takantun pasal eta tos we ari teh aya pertarosan mah mudah-mudahan ageng manfaatna oge ngajarkeun kana ilmu anu manfaat hapunten tina sadaya kakirangan oge kalepatanana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.